masih di Badami bersama Desa Membangun Indonesia. Dan malam hari ini kita masih ngobrol dengan narasumber kita, Wa Ajun, Kang Ajun, wartawan senior dari Surat Kabar Mingguan Galura nih. Ada berita nih dari tentang Wa Ajun ini, carita pondok di radio, di Leler jadi penyiar KPID Jabar. Wah, prestasi Wa Ajun 2021 berarti ya, Wak ya? Iya, di antaranya. Selain itu apa lagi, Wak? Barangkali. Ya, kalau prestasi ya mungkin di jurnalistik pernah meraih 3 kali kejuaraan itu di lomba karya tulis. Jadikan abdi murid Wa Ajun atau Wak? Berguru Bisa, orang lah. bisa. Karena ilmu itu kalau diterapkan, kalau di ini Amalkeun bakal lebih jembar gitu. Amin, amin, amin. Itu dikoretkan gitu nya. Ulah koretnya Wak ya? Untuk korek. Wak buka tuh selain di YouTube di Rompok di bumi atau napi di mana deui anu kanonoman Sunda supaya jadi penerus jurnalis di bahasa Sunda, Wak. Tah, pemikap lebah di nyaman kacan Kacan. tapi kanggo mekarkeun gitu nya, ngembangkeun kasundaan khususna dina widang-widang nyerat atau napi dina widang-widang nyarita eta nyata ngembangkeun budaya tutur. Salami ieu tos aya sababaraha respon ti sababaraha sakola gitu nya. Kanggo ngayakeun pelatihan gitu nya sapertosna kumaha cenah nyerat dina seratan Sunda tanapi seratan jurnalistik di antawisna eta gitu. Rio tadi mau nanya apa yang sebelum iklan sebelum ngaso heula? lupa ya. Lupa. Cara belajar bahasa Sunda biar cepet bisa, selain tadi dia di lingkungan keluarga terbiasa, caranya lagi apa? Misalkan nih kamus bahasa Sunda Udah ada Nah, itu atau belum? kamus bahasa Sunda tuh ada apa enggak, terus penyebaran di Kuningan tuh seperti apa, terus kalau mau nyari kamus Sunda kemana gitu loh. Oh iya. Untuk kanggo gitu ya. Campur-campur lah gitu ya. Jadi saya agak kaku sedikit gitu karena memang acara di sini acara yang biasa Indonesia gitu. Jadi kita campur-campur karena pemirsa kita juga mega suara gitu ya. Banyak dari luar daerah ya. Pemirsa kita mah Inggris ngerti, Sunda ngerti. Betul gitu ya. Jadi kita campur-campur. Tapi dalam kata campuran ini bukan dicampur aduk. Tuh. Jadi kita sedikit mengulas bagaimana kita menggunakan bahasa Indonesia dicampur dengan bahasa Sunda. Jadi kita menerapkan bahasa Indonesia dulu, baru kita selipi gitunya, diselip gitu atau diseling dengan kata bahasa Sunda gitu ya kita untuk agar dipahami dulu kan gitu ya. Nah, jadi kita tetap ketika kita bicara bahasa Indonesia kita menyelipkan kata bahasa Sunda atau seperti gitu. Mau kemana gitu ya, mau kemana di sini saja atau di dieu bae tetap diselipi dengan bahasa-bahasa Sunda tuh dibanding dengan kita menggunakan bahasa Sunda diselingi bahasa Indonesia tuh itu bedanya gitu jadi kita saya cemkuring ngarankeun gitunya menggunakan bahasa Indonesia supaya tereksak gitu. Gunakan bahasa Indonesia tapi diseling gitu ku bahasa Sunda. Sanes bahasa Sunda diseling ku kecap Indonesia. Nah, janten dibalik engke aya sistem anu pacampur dina eta dina pambidana Sunda mah ngalarapkeunana bisa jadi salah. Salah makna gitu. Karena istilah-istilah dalam bahasa Indonesia satu kata seperti jatuh gitunya. Itu sering diumpamakan oleh kalangan baik dengan dunia pawayangan atau dalang dan seperti kata jatuh itu bahasa Indonesia tetap jatuh gitu. Tapi dalam bahasa Sunda itu jatuh itu bisa labuh, itunya labuh gebis gitu tah. Bahasa lemesna tehnya gebis, labuh gebis, lain ragrag mah ti luhur. Tah sapertosna kitu aya bahasa anu labuh nate nyaeta teh mun kahareup kumaha gitu tah.
Tikusruk. Tipusruk sapertos gitunya gitu. Tipusruk, tisupsruknya gitu. Nah, upami kacai labuhna teh aya ti kunclung, aya ti kelebuh gitu tanya, aya ti teuleum, Ti soledat. ti soledat atanapi kumaha gitu. Upami ka dieu cenah aya ngajengkang, aya eta bahasa-bahasa tuh. Eta kanggo urang upami dina eta mah jadi ngajauhan kesalahan-kesalahan kecap dina bahasa Sunda mah gitu. Upami dicampur-campur, tadi akhirnya campur aduk jadi cenah aya istilah bahasa nu kamalayon tuh. Nah, bahasa kamalayon dirap. Nah, tadi Wih Handi naon tadi judul dijikeun teh? Metodena Metode. supados Paham gitu, cepat bahasa Sunda. Cepat bahasa Sunda. Sanes tina kamus, geuring mah nya. Dari kamus mah eta mah mung saukur istilah gitu. Nah, istilah. Tapi kumaha carana sapertosna urang hayong cenah tadi teh diajar bahasa Sunda cenah aya mah seueur tah henteu salian tina buku bae. Upami buku mah kapukur mah cenah kedah ka Palasari, kedah ka mana cenah susah. Ayeuna mah di internet teh balak-balatak ngeunaan bahasa Sunda. Aya istilah-istilah cenah. Tapi kade deui cenah di internet mah benten sareng media cetak. Yanten tiasa bae gitu. Saha anu ngasupkeun eta pelajaran bahasa Sunda, urang kedah heula paham heula sumberna gitu. Ieu teh web ieu teh leres gitu. Tiap teh leres kauji teh. Kumargi simpeun oge ngimetan dina internet gitu nya. Seueur bahasa-bahasa atanapi kecap-kecap anu sek paribasana mah patukang tonggong sareng bahasa Sunda. Kumargi eta anu ngalebetkeunana cukup men nyebatna teu paham we gitu. Copy paste lebetkeun kana ieu sapertosna ayeuna aya ngagunakeun entong tebih-tebihnya. Istilah-istilah anu dilebetkeun dina bahasa Sunda ngalangkungan internet gitu. Nah, di antawisna da yakin eta teh janten upami urang ningali kana latar tukang gitu nya tetapi latar belakang gitu anu ngalebetkeun eta nya sanes widangna dina kasundaan dina kabahasaan gitu. Padu copy paste bae senang ngajiplak digitukeun. Antukna akhirna gitu antukna teh. Janten Antuk teh bukan ngantuk. Antukna pamustunganana gitu teh nya bahasa Sunda mah tina. Akhirna gitu kan. Akhirnya gitu. Apa yang dimasukkan itu menjadikan salah. Salah satu contohnya seperti pikeun itu untuk kan gitu pikeun. Tapi dalam kata P-I-K-E-N. Jadi piken, kadang jadi piken gitu. Jadi piken. Nah, saeureum kan pakai u. Pikeun gitu nya. Sabudeureun nganggo u gitu. Upami nganggo tiasa wae janten tiasa oge janten kumargi kitu ayeuna sok aya ku anu sok nyerat mah sok nganggo curak di luhur kanggo ngabentenkeun antawis sareng gitu. Jadi nu aya curakan teh dibacana kumaha? Lamun mencurak teh. Curak teh bot biasa berarti itu. Upami teu nganggo curak berarti gitu. Oke. Sapertos aya dicurakan, tapi upami urang paham karena kecap anu dilarapkeun sok sanaos henteu nganggo bahasa teu nganggo curak oge gitu nya. Pake gitu. Pasti tos we pake da ti kapugur ge teh aya curakan gitu tah ayeuna kanggo ngabentenkeun buku gitu. Ari ayeuna mah tibalikan gitu nyebat beuleum janten belem. Atanapi sampun belem gitu nya. Si beureum janten si berem gitu nya sapertos kitu. Tapi keun bae eta mah nya da ngan meureunnan kitu teh nya lamun urang aya nu kitu mah lamun dielingkeun, diingetkeun, da diingatkan gitu. Ulang ngarasa kasinggung gitu, ulang ngarasa gitu janten eta mah memang ngaluruskeun lamun diantepnya memang salah teh kan gitu. Tah, sapertos aya istilah deui cenah luhur cenah ari luhur teh cenah papasanganan jeung handap tah gitu. Tah ayeuna ngabanding-bandingkeun luhur jeung tonggoh. Memang luhur-luhur keneh gitu nya sapertosna kitu janten. Tapi
dina kanyataan-na takanya sapertosna urang cenah aya teo, aya landeuk, cenanya aya tanjak, aya luhur. Tak upami luhur mah berarti luhur mah urang teh naon ningalina teh kana tangtungan jangkung gitu. Jadi luhur teh kan tinggi. Nah, tinggi handap berarti rendah gitu tah. Tak upami nyebatkeun dataran, aya nu nyebatkeun dataran sapertosna ayeuna tonggoh gitu. Tonggoh teh cenah nya cenah luhur gitu. Tapi benten istilahna ngaratkeunana yen tonggoh teh hiji palataran anu luhur. Sapertosna urang ka tonggoh ka Cisantana, sapertosna ka tonggoh gitu, sapertosna ka tanjak gitu. Tah kuningan. Tadi metode deui nya. Hiji tadi masalah tina internet, ayeuna pabalatak pengajaran bahasa Sunda samalah ayeuna seueur gitu nya web anu dikokolakeun naon cenah dikelola gitu nya yang dikelola oleh pihak akademisi seperti Unpad katakanlah itu paguyuban Pasundan gitu itu sudah teruji. Tapi untuk pembelajaran yang memang sifatnya tadi kembali kepada kita bagaimana belajar di tingkat keseharian seperti di lingkungan keluarga itu memang terlalu jauh gitu karena ya kajian bahasa Sunda mah kalau dibandingkan kita bukan membandingkan dengan tingkat itu seperti kita belajar ya belajar bagi umat Islam gitu ya seperti belajar kita mengaji kan ada ikro kan ada ikro dulu ikro 1 ikro 2 ikro 2 sampai kan 6 gitu baru ada tahapan-tahapan gitu seperti itu kita bukan membanding-bandingkan ini mah sebagai perumpamaan ya upama dalam bahasa itu ketika anak tadi di lingkungan keluarga kita dikenalkan diwanohkeun gitunya karena bahasa Sunda anu memang lebih luhur gitu. Komo di bahasa bujangga misalkan. Nah, menit kurang kuningan mah. Menit gitu. Liar gitu. Ya urang mah tadi kembali pada bahasa-bahasa yang sederhana, bahasa-bahasa yang digunakan sehari-hari. Itu hanya itu Wah, saja. tapi kalau gini, Wak. Diukur kalau diukur penggunaan bahasa Sunda sekarang itu udah di tataran mengkhawatirkan atau hampir punah atau gimana? Sebentar Wak, jangan dulu dijawab. Iya. Kalau sekarang dikatakan mengkhawatirkan, pasti kan ada zaman keemasannya bahasa Sunda di Tatar Sunda sendiri. Tah di zaman iraha Wak, orang bahasa Sunda alus dimumule jeung bener teh di zaman iraha Wak. Kapan waktu zaman itu? Kalau kita melihatnya ke belakang, kita mengulang ke belakang itu di tahun 60-an itu bahasa Sunda itu memang di kalangan itu tumbuh gitu ya, tumbuh dengan subur gitu. Nah, kalau kembali kepada masalah sekarang gitu. Wak, sebentar Wak, di saat waktu zaman 60-an tumbuh dan subur itu siapa saja yang harus berpikir atau memikirkan supaya tumbuh ketika sama dengan di zaman 60-an teh? Apakah pemerintah juga harus intervensi? Atau juga pelaku-pelaku di zaman 60-an itu emang betul-betul penggiatnya itu aktif? Seperti apa waktu zaman 60-an dikatakan zaman keemasan teh? Jadi ini kita juga dari berbagai sumber ya gitu ya. Jadi berbagai sumber dari literatur bacaan di era 60-an itu punya kebanggaan gitu ya. Jadi ada rasa-rasa bangga gitu. Terus mengenai kembali kepada pemerintahan itu kita tidak terlalu harus bagaimana gitu. Tapi pada saat itu antara pemerintah gitu dengan masyarakat memang ada satu jalan gitu. Karena baik dalam pelajaran, terutama pelajaran di sekolah gitu. Karawasna ke pelajaran tahun 60-an mah bener-bener gitunya, Pak. Itu betul etika tata krama gitu. Jadi etika tata krama gitu. Karena kajian-kajian ini mengandung bukan saja kebahasaan, tapi tata krama orang Sunda itu. Seperti akhlak orang Sunda. Itu
etika gitu. Oh, etika. Itu. Lebih jero deui tina bahasa tapi Lebih pada saat itu karena iya. karena ya memang salah satunya Berarti itu masuk kurikulum ya, Wak, di tahun 60-an mah? masuk udah masuk ke tataran kurikulum bahasa Sunda. Sekarang kan kadang-kadang ada yang dihilangkan gitu bahasa Sunda, terus jam pelajarannya sedikit gitu. Terus sekarang guru-guru bahasa Sundanya punten-punten gitu ya. Yeah. Gitu. Kita bukan menganggap kepada guru bahasa Sunda rendah karena memang dituntut untuk bahasa Sunda sekarang ini dituntut untuk menguasai bidang pelajaran bahasa Sunda, padahal latar belakangnya lain gitu. Sementara banyak guru-guru bahasa Indonesia yang mengajar bahasa Sunda, guru matematika mengajar bahasa Sunda, ya itu dituntut karena memang ini juga perlu pemikiran. Jadi banyak guru bahasa Sunda di sekolah-sekolah itu yang bukan latar belakang bahasa Sunda, bukan lulusan sastra Sunda atau bukan keguruan Sunda gitu ya. Betul, bukan jurusan programnya dari program bahasa Sunda gitu. Jadi selalu dipaksakan kan gitu. Itu juga sebetulnya mah tidak salah gitu ya. Karena memang untuk mengisi kekosongan guru-guru bahasa Sunda. Kalau seperti itu ada potensi kita membuat atau Kang Ajun membuka les bahasa Sunda, Wak. Ketika emang sudah sulit. Unik ya. Kalau memang unik karena memang sebetulnya mah tidak usah terjadi. Tidak usah terjadi ya, Wak. Tidak usah terjadi. Iya, bahasa Indung ya. Bahasa Indung gitu. Beda lagi dengan kita les bahasa Inggris atau les bahasa Jepang dan lain sebagainya. Karena ini mah kita yang punya gitu. Urang nu boga gitu dileskeun. Tapi memang kelihatannya saat ini karena memang perkembangan gitu ya, perkembangan terutama untuk ke depan gitu. Mudah-mudahan saja gitu. Saya juga berharap gitu tadi seperti menyinggung kebijakan pemerintah seperti apa gitu ya. Jadi istilahnya ya bukan karena apa, karena ya saya terus terang aja itu sebagai orang Sunda gitu, ngerasa miboga, ngerasa reus, tanggung jawab gitunya istilahnya mah kanggo makarkeun bahasa Sunda. Gitu. Kang Ajun sudah ngobrolin tentang kekhawatiran punahnya bahasa Sunda ini ke pengambil kebijakan nggak, Wak? Ke Dinas Kebudayaan atau bahkan mungkin ke Bupati atau mungkin ke Gubernur? Kan kita sama-sama nih mempunyai rasa kekhawatiran, ketakutan, takut anak cucu kita nanti lupa bahasa Sunda kan, Wak? Betul. Sebetulnya pemegang kebijakan itu bukan tidak tahu. Bukan tidak tahu karena memang sudah tahu dan sudah merasakan dan sering diucapkan gitu untuk pemegang kebijakan baik di tingkat pusat sampai tingkat daerah. Tapi ini yang terjadi permasalahannya kalau cek bahasa legek nama implementasinya. Implementasinya seperti apa gitu. Konsistensinya gitu cek legek nama. Gitu. Implementasinya apakah dengan nambahin pelajaran bahasa Sunda tidak hanya 2 jam atau tidak hanya masuk di mulok tapi khusus? Bisa jadi kan seperti itu, Wak? Atau kemis nyunda teh ulah padu pepakean bae. Nah, eta janten sanes abdi nu nyarkeun. Jawa ya. Nah, janten eta oge janten soalan gitu. Wajib memakai bahasa Sunda di hari Kamis dengan pakaian pangsi, ngomong juga bahasa Sunda kalau ada yang ketahuan razia coret atau kurangi gaji sepertinya. Sebetulnya mah nggak bisa dipaksa. Nggak bisa ya? Nggak bisa dipaksa. Dan saya abdi itu istilahnya campur-campuran dah istilah nama kuring. Saya sendiri itu merasa tidak sepaham gitu. Kalau misalkan sekarang komis Sunda gitu ya, gitu. Bukan kenapa tidak paham gitu setelah melakukan komisnya. Sunda mengapoe baik gitu. Tuh. Nah, tapi dengan istilahnya seetik lah gitu. Nah, akhirnya sekarang tadi karena kemis Sunda cuman pakaian anak wungkul cenanya gitu kan. Bari jeung nah eta pakaian teh geus Sunda can gitu kan. Dan gitu kan gitu. Apakah sudah Sunda? Seperti apa pakaian Sunda itu sebetulnya kan gitu. Tapi kita tidak mempersoalkan bagaimana pakaian itu. Tapi yang lebih utama itu bahasa dulu gitu, bahasa dulu gitu. Nu Nyundana teh gitu nya, Nyunda teh seperti kumaha dan beda
Ini so kadang-kadang pakai kaos, nganggo ya pakaian mah biasa-biasa be nya gitunya. Tapi dah nyari ngobrol mah sok hoyong we gitu. Bahasa Sunda seperti itu janten enak pami ngabanding-bandingkeun antara papakaian bari basa naca ukur luarna wungkul gitu nya. Tapi yang pangemut mah anu diheulakeun teh bahasa heula gitunya, bahasa heula kumaha carana gitu. Tapi teu sapagodos oge gitu. Pami tadi teh cenah jumaah nyunda unggal poe tapi nya kumaha be carana? Tah, enak uihannya. Aya kareueus oge gitu. Boh di pihak pemerintah, boh di pihak masyarakat dina mekarkeun bahasa Sunda tadi, boh di lingkungan keluarga, boh di lingkungan masyarakat katawis ayeuna. Contoh lah dina kaosnya. Pan ayeuna mah pemi slogan-slogan dan tuh ngabarat-baratan gitu, bahasa-bahasa itu aya kamari ningali dina tukang kaos teh. Unina teh kieu. Lain palid ka bawa ku Cilencang. Tah. Tapi barudak anu pas macakan lain palid ka bawa ku Cilencang. Dina kaos gitu gitu. Aing kuningan gitu nya kan gitu. Bahasa-bahasa gitu aya gitu dina eta ge. Aya oge pengusaha mau disebutkeun nya merekna mah tuh. Aya oge anu kreatif ngagunakeun bahasa Sunda. Eta oge salah sahiji media nya kanggo sosialisasi ke masyarakat. Malihanan sim kuring oge ngarasa reueus da kalesan nya pun anak si bungsu teh nya ieu mah ieu yen teh hayang nuturkeun cenah tapak lacak ka kolotna aya teh di jurusan bahasa Sunda di SMK Muhammadiyah. Reueus tah sanes sombong gitu nya sanes rembel. Ari buah mah moal murah jauh tina tangkalna nya Pak. Tah kareueus naon gitu. Henteu dititah henteu dinaon gitu tah di kamar-kamarna teh. Aya istilah-istilah gitu we. Aya bahasa naon sapertosna lamun keuyang tangtu pareng. Jadi lamun urang bener-bener gitu boga kahayang gitu tah pasti tinekanan pasti akan tercapai gitu. Entah kapan. Tapi kan itu motivasi kan gitu. Tah istilah-istilah seperti itu teh ayeuna tiasa oke diterapkan. Nah di rumah makan bisa di ini juga ya slogan-slogan pemerintah benar-benar himbauan gitu kan gitu. Tong hilap bayar pajak misalkan seperti ya, kayak gitu-gitu kan ya bisa sebetulnya kalau dikenalin seueur si salarasna mah tiasa di kuotes bahasa Sunda teh berarti banyak ya tuh seueur pisan kanggo nemuwuhkeun gitunya indit bari cicing kudu bisa indit bari cicing yo itu berat itu eta mah luhur teh siloka dong ya siloka ngaso deui kumara tapi di Mega Suara Wajun kita salah satu keberpihakan ke bahasa Sunda tuh tiap hari kecuali hari Sabtu dan Minggu ya oh gitu ada Saung Pasundan. Sae. Lagu-laguna lagu-lagu Sunda. Penyampaiannya pakai bahasa Sunda. Gitu. Tabuh tilu dugi tabuh genep. Tiasa kewa lengkap dina acara Saung Pasundan jeung Kang Topan. Insyaallah. Sekaligus reuni baru ke Kapungkur pernah ya. Aduh. Gitu nyawanya. Iya. Aya gerentes kadinya nyawanya. Oh, mah enggak gitu. Sok wa sambil ngopi dulu wa urang ngaso heula.